Pemirsa tepang di dengan pidangan Nyiar Luang di pidangan Tangerang Pasundan Bandung TV. Semangat kau pemirsa noya di bumi di kanggo ngeyeban atau napi masihan kamandangna. Oge e, segala rupina ngenaan perkawis kasundaan. Upamina mengenai ke perkawis bahasa sastra sejarah budaya seni sarang sajabedina. bedina. Dugikan wae pertarasan ke email redaksi Bandung TV di Uh, Jalan Pacuan Kuda nomor 63 Arsemani Kota Bandung atau nanti KDM di Instagram Bandung TV di @bandungtv8 di meredaksi redaksi di @bandungtv.tv. E, TV. Uh, pemirsa kalau kesan dangat ayana di Sagenan Paranto Sumping Bapak Dr. Randes Haji Elin Camcuri Anjena mengrupi budayawan Sunda anu oge elibiung dina dunia atikan Uh, lajeng Bapak Elin ini ngawulang di saprak tahun 1860 genep Kantos ngawulang minangka salah seorang dosen di jurusan pendidikan bahasa daerah Anu Ayana Departemen Pendidikan Bahasa Sunda FPBS UPI di ngawitan tahun 1870 tepi 2008 Satu dohon Bapak Dr. Anda saja Elin Syamsuri Parantos Kersa Sumping ke Bandung TV, kumah Bang pak Alhamdulillah. Alhamdulillah Bang Eta. Nuhun pangangken. Eh, alhamdulillah. alhamdulillah. Lajeng Bapak eh <tuh> uh, Aina, dengan Aina teh orang eh uh... parantos uh, gadodu jejar anu Minangkan ke orangbahangnya eta dongengdinana dunia Afrikanyaumbu na zaman digital ayeuna Minangngkabudayawan anu ageng kana karena dunia wae Pak Elinnya memulai kagiatan nga donging uh, Di akun Facebook nah anu katelah juragagan gurupangsiun <laughs> nah, juraga gurupangsiunnya aya eh uh, cerita ngapanya punya sanes katelah dan anuuka telah mah tin sanesama mm -hmm. agul sorangan <laughs> peda bogara samane mm -hmm. uh, hatamtina bisluit guru mm -hmm. Jadi pantas lah menjadi juragan, ayo jadi guru 40 tahun mah. Oh, gitu. Kang Kausna, <laughs> Kang Tenan. <laughs> agun Tenan, weh, sama Agun, na weh, gitu. <laughs> Terus harus nanti langkung uh, akrab dina uh, nami, nami teh, upami orang hayo ngobrol. Oh, oh, oh. Nah, jadi na, ngabahas ngaguar ngenaan dongeng dunia-dunia atikan. Cai. Salah resna, iya sapertos kumaha ya pak praktrakan eh, ngadongeng dina dunia atikan aja, nak. Nah, sebelum nuhun kapar eh, kedah medar bagbagan ngadongeng di dunia atikan mm -hmm. di orang. Sarasna, etatnya bagian tina pengajaran bahasa Sunda. Pengajaran bahasa Sunda mohon. Upami ayah pokok bahasan mm -hmm. ngadongeng. Mohon. Eh, teh gunggungan nama kaditu nanti karena kaparigelan nyarita. Hmm. jadi diantara obat kata parigelan Dina pengajaran bahasa nyarita ngaregep eh, ngagep ke nyarita nulis maca mm -hmm. Ta, dina, mm -hmm. jadi nyarita jadi nyarita nyain kudu boga e, kajembarran bahasa kudo apa karena sorak na, teknik vokal saya mm -hmm. apamon nyarita jembatul kudu puguh? tongna mm -hmm. duduk-puh ekspresi kan tenandina nggak dongeng mm -hmm. e, dongengan e, cerita panjang mm -hmm. e, nyarita langsung ke baraya komunikasi langsung nepiken luang-luang anu ayaahinadina mm -hmm. dongengtaheta mm -hmm. luang boh batal haram Hek goreng segarruppan anudina mm -hmm. dongeng teh di tepi ke anak kuka jembaan kajembaran, -kajembaran basaak murangkali atau oh. juru, juru dongeng hari juru dongeng nanu eh uh, naon purekma hmm. kajembarran basana donge te atau namaahankabengaran ka, kanungan darangken pisan hmm. gitu hmm. jadi tukang dongeng memang kedah seueur kajembaran bahasa ah, na, kosa kata oh nuhun ini sal salah satu aspek-aspek pagi tanya utamanya kedah di uh, di tiga ruda sarna hela nya, kata acan orang badai ngadongeng Kantenan. gitu di gitu pamiasa so. lajeng ayana salah rasa e, uh, naun manfaat nah nya mm -hmm. tulsta fungsi dina uh, dongeng dunia antikan gitu ya. so. upami yeah. oh, diudag diluyukin sarang tujuan lembaga hatikan mm -hmm. boh formal wo informal body di sekolah tanapi di rumah tanggana mm -hmm. rumah tangga ya hatikan hatikan kukin kitatan ku hati kundung ku dongeng dongeng salah nama akin teh hayang mapa tahan oh. nepiken ajen-ajen HD goreng batal haram mm -hmm. anupun tes dipulungan bekal hirup hirup barihuririb hirup darikur jeng Batur hirup bari jeingluyung dari Gamaaminat tak nah, jadi ada teh luangluang tehnyaminat orang panur airar luang teh lain ukurtina Da luang tapi ogetina bin curang bin curang teh jelas harus nanti sepuhpuh nah, -nope karena Dina dongeng donge. gitu udah henti hmm. jadi guru bisalamanya hmm. di guru deh cucul karena nyari di rumah tanggama sisuna dongeng teh Anu dihasilkan Tina naon contoh-contoh contoh-contoh diwak buddayanawi dongeng di masyarakatnyarupgeng sajarah ayaah oh. dengan riwayat dan punyatina pugu Rowiwina rowi, rowi soal kehidupan Kangjing nabi dei, gitu, singket -singket di singkatsi di pedar di dongeng-gend kuba sana sorangan hmm. kuba sana sorangan jadi sana apa sana ngapa dongeng an dibacatina buku tapi nepiken ajen ina jen atikan atikan kubasana sorangan hmm. mana jadi langsung dengan uh, upami orang langkungan basana sorangan panggilannya uh, paknya <laughs> langkung anu badai didugi kenteh langkung... samohon samohon katinga katinga upami basana sorangan uh, naon ngajiwaan karena kekecapanan nah, katinggal di na oge ina ekspresi na oge nanti nganukur ngageluyul mm -hmm. sepertos anu maca yeah. atau napi apal lantaran dongeng deh nyarita langsung dangu oh. gitu jadi jadi aya beda ayaah kalimahkalimah aya bagian-bagian anu nyaritaken Adu dicaritakan mm -hmm. kaca turken kaca turken Di hiji poek tadi itu mm -hmm. nah. upa media loh dia langsung temanken -teman tokoh-tokoh karakter tokoh oh. nah, jadi aya karakter tokoh karakter juru dongengnak q lomakna juru dongeng sa anu ngebandungan oh, nah, jadi itutetia sanggeng kerokan malah mujur. zaman akannyageng di lemur zaman pun aki nga dongeng maturan anukern anuker mangkek oh, mangkek di sawah di sauung jadi etetek. Aya, aya, aya dialog ayah gitu. Like Guys, gitu. Ayah ngengkrokan oh, iya. anu ngabadungan teh oh, gitu. So. gitu. Langkung <smiles> ya pisannya upami urang e, nyarioskeun dongeng gitu langkung uh. antep pisan. Kang so, upami oge pang, uh, kantanan panginten e, hayang tumaros oge perkawis dongeng terus Siga kumaha upami orang hayo ngadongeng Sampai segitu Mangga engke dihaturanan wae di live interaktif Di 02272 opat 2 hiji opat tapi sabada jirangan anu bade ngalangkung masih di pidangan ngiar luang dina tangara Pasundan pemirsa masih dinapidangannya ruang di Tangangga Rapa Sundan masih di serangan kusimkuring OG Bapak Doterandas Haji Elin Syamsuri anu ngaguar genaan dongeng di dunia dunia Afrika tadi parantos didugi ke nonway no, no, aspek-aspek naras lajeng kumaha upami dongeng tehnyaakdianta Wisna salyantina e, aksen dialek Oge kedah dan Uh, Pakem dina cari tanahanya ta teh okay, pertar salah zaman Kiwaritosna teknologi ngapanya mm, kantenan mm. ayena uh, orangangkali ayena sahan nu terang teknologi Yusua 2 tahun 3 tahun terusing nga pisan karena teknologi tadi zaman uh, kiwari kuma Pakumbuna uh, uh, oge okay, ngalarapken supados uh, donge iya teh masih tiasa di memulai ya Insya Allah kedauan Tun dogong kedauan tun perbut mm -hmm. perbut pengarung mm -hmm. perbut pengaruh antara teknologi saran Inung bana saran guruna gitu hidung Bapakna, bapakna ele pengaruhku teknologinya mm -hmm. baru udahweh teknologi, HP mm -hmm. balu karena dawan bisa nyarita Nah. Jadi kejembaran kecap lisan utamina, mm -hmm. lisan. tak jadi kirang. kira mm -hmm. Alamun di mangai di coba Uh, ukur gitu. Nah, <laughs> gitu. uh. jadi upamina mah urang kalebet uh, ideal. Kahoyong mah marurang kali urang Sunda teh. Apa karena kekecapanana, apa karena lentongna, apa karena rengkuhna, apa karena rinatna, mm -hmm. Ta,

naon waai pegawaian saudang sabdah udang sare teh udang sa tu di kelas mm -hmm. jadi mimitina ngabeharan kecap teh didianar nanti laku sappopoe mm -hmm. tak barangis di haddapun kelasma main aja nyarita kabaturan anak mm -hmm. nyaritakenlampahan anak kabaturannya ngepka ke E, usia melakukan atau nah, konatuan nahkeluan pengalaman tuuhan Oh sajarah dan lebih kan kayakk jucua Insya Allah jadi dongeng teh hmm. jadi dongeng teh jadi dongeng an pangtik namanya nyaritakan kelakuan serangan pe tema Ulin kasah ngangon disawah, di sawahmanwi kokon lebih-rupi hmm. kalau lembur gitu hmm. tapi dakk baru nangis, apa, le, inata, ma, <laughs> nah, jadi beda kekecapan nama Ulin-ulinan dimo uh, di naik turun tangga kita mm -hmm. bisa jadi kata nya ke kecapannya benten. Tantos benten tapi sanos uh, sanaos panginten pergeseran dina uh, caritana panitanya so, so, upami uh, kapungkur uh, ngaguar misalnya leuwi gunung uh -huh. sejabina upami aina benten tapi teu sawi eta ya. uh, dilarapkeunana lebet keneh kana dongeng. Lebet keneh kana dongeng. Keneh. Utamina mah uh, dongeng teh salah sawios jalan kanggo ngalatih nga jembaran kecap nga jembaan kecap jadi di bawah poho Ka studio naonuka tinggal naon anuka kuping nah naon anuka rasaana Sina dicari dongeng ter anu te-tebihhoanamah dongengh la jadi baru dakte apa lalakon yu, lalakon Ulin Kamal mm -hmm. lalakon Ulin Kamal tapi hari kekecepatandah Sami mm -hmm. antara Sia seorangrang si B mm -hmm. ce si tapi nayur ta. nah, nah, nah. uh, ta, Ari kesesah nemah diantaranaeta mm -hmm. jadi Ayuna Dina dunia ikan umumna orangrangnyata hmm. dogong de jadi parabutparebut lahan antara guru anu yontoan antara Innu Bapak Anum patahan sarang pengaruh teknologi hmm. teknologi tetela sahan Ayu dama bedas ke hmm. jadi guruleh <tuh> itu salah satu Dina zaman Kiwari Dinaraga naon pakun kajembarran bas salah satu atur kedua uh, bo anu melan bo anu dibelan kedah kedah saged hmm. jadi guruna Oke okay, kedah semmant hmm. kedah uh, boga kanya hmm. karena dongeng uh, bari bumbu tatahar hmm. nah, jadi upami guruna Opami Aki na atau ba narek ngawa tapi jalmina teh e, nyarita Oge sab bedungsakali ma bisa jadi tukang dongengken dongengeta siwing teh jadi <tik> jadi kedah

anu luyu jeung karakter masing-masing ayaah suara manehna oh. ya manehna ma. uh, ekspresnyarita badungan ta. tapi labun ke nyeritaken tokoh tak kedah dugi ka janganlek tokoh teh diditu teh hmm. gitu dindanggu sirawi Waduh kata sirawi ya jangande jadi imajinasi imajinasi. Uh, aduhnya aduh ini cipta ya, ng nguping suara anak itu mm -hmm. pok anak itu pantas nate mm -hmm. harlung jangkung mm -hmm. dada kumis paplang mm -hmm. dina cicip tanah teh suka sih gitu bapak sana suka sih dicatokan ku juru dongeng mm -hmm. teh kecapan kali masih suka sih si, si. si omod oh gitu mm atau -hmm. kacipta tokoh-tokoh nanti oke ker nataan setting Hmm. di mana oh, ya iya. ngarobrol nanti oh. nadina kok kocoran di kotakan mm -hmm. naha di nah, pancuran anu ger dilarium ku magmak anu magmak kepanlamamak son anu ngikan rekmani settingdahga Gunawan kak gambar kena aku kak jembaran kecap. Kecap eta. Eh, Kenten sana sungkul si toko. Setting oke. Okay, kan setting, oh, setting, oh, setting kita... uh, tempat sarang waktos. Ah, oh, sabtu Itu zaman iraha. Uh -huh. Nah, dongeng kita tugas ayah kecap iya, nah kita tugas ayah barang uh -huh. itu Janten ada. Jantan kada saya ini nak papa, uh, panginten iya, pak miasa oke. Okay. Tantos penasaran. Waktu saya mau lima menit ya tanya oh, oh. <laughs> yang oh. ada bapak apa ngadongeng? Eh? Ngadongeng di enam waktu lima menit. Aduh, dongeng naonnya? Mangga, telangkung. <coughs> Diraku ay, biar biar pan dongeng saya dongeng si kabayan, um. dongeng baru dak ma ya nanti eh uh, uh, dongeng rekeh rekeh naik tapi toto nak gitunya apa itu? ya? Jadi kira Eh <cina. coughs> uh, kadang kuya mm. anu le suling Curing. jadi sahabat kadang kuya bisa ngelehkan mau mm -hmm. Pak kuat-kuat dihuru kadang kuya masalahmet mm -hmm. dan e, liang dihanaap Arisa kadang maumahnyakah huruf mm. tinggal tinggal etana e, tulangna. tulang, oh, tulang. Ta, barang nih tulang Aduh Iya pantes bisa namun

Diliangan ya, tak god di suling aing tulang maung ditoktrokan ku caladi diliangan ku bang bara dipasieup ku sireupeun teretet teretet haung gitu kan jadi eta suling ku ya teh tadi aya kan nyarita ka dieu ya ada suling ku teh menang opatan, opatan. bahana menang sakadang kuya ditoktrokan kucaladi punya diliangan Kubara di pasirku sirepen singapa hasilnya di pasirku sirepen hmm. nah, pasir dan Kakara ayaah nga lagutetretet barang kapanggiku sakadadang monyet hmm. monyetan <laughs> nah, al monyete itu gujrague nyete harus kecikuwi ngajaran atau udah hanya ngajar ah soil dipal sate Wah Google percaya aku monye tapikadangdang ku, uh, naun, ku nah, tapi, ya naon satu anu HDK Baraya Oh. Tetega nempok menye pesajan nah, maingus nah, fungsi sabar kalilang soka tuh keyotmata non buntut maneh wek dicekelan di yeah. uh, oh, gitu gitu soka itu percaya kadang menyetes haluspan yang tulang mau

Anak pen batu, waktunya nyangkar dong, intinya saya indah. Jadi, namun, namun, wapalawik mah, dia nak penuk lawik, itu, cakai batu, mm -hmm. padat dia cakai, padat timoyan moyang kuya. Gitu. Terus saya dia kan, kuing susu, dia tangkal loak, dia tangkal loa. aku cangang tangka anghe wali. -ang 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 -ang. teh tetro, te, ah, guma sepi masih bisa tete, ah, teh sepi bisa, masih bisa sate, tete, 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 tete,

trotetling tulang mau ditoktrokan kucala di diliangan kubangbara di pasupku Sir pun-tettet barangrekpisaan ypit kuup nepita oh. karena murayot garut tehbra Nah, gitu kelakuan Nujail Ka ke Batur teh jadilah Mujail Ka Batur pasti cilaka, cilaka. tapilahmunhade Ka Batur Insya Allah loba baraya loba rezeki lobat nah, nah, fungsi bagung gitu ayam endingnya Ending nasihat, Ending luang teh ya. luang teh ya. anu dongeng teh naon luang kitu nu jail ka batur pasti cilaka tangtosan naon oge aya ieu na aya janten upami misal harapan-harapan harapan harapan dari akang ya harapan akang mah da nyaeta puguh kungsi kungsi hirup dina dunya dongeng baheula kugsi boga tanggung jawab jadi guru kudu nepi ke dongeng-dogeng mm -hmm. atau air ngaluangan makan tenan untuk guru Oge jadi bapak jadi aki akhirnyanya kudu ngaluangan ne Nepak -nepak nepaken ruang mana diancara dongeng mugawe -muga hidung Bapak budak u Sunda masih kene aya kar karena dongeng jadi media atikan media nepaken ruang di bumi masing-masing Nah untuk mm -hmm. bahhana arerektina hiburan walongging hiburan tapi aya aya riwayat wa uh, anu kandanan Rowi Rowi riwayatngbi ya Rowina anbat wawacan nabi paraspi baggantina anu isina uh, ikan agama anu asina ikan hirup an ungkurmada meme me tehkali itunya sabrona o 40 dinten dibagiaken ku dongeng hmm. jadi dugi keuh dinten teh e, sikin murangkalitah terusang ta, nyata maturan anu ngalahirkan supaya

Pak Muhdi, lusuh dongeng oget biasa e, diterapkan teras kamu orang kali ke generasi anom, katanya ya, Pak Miharza, ya. ayah orang tunggul ulah dirurut, catang ulah dirumpak, hmm. mujiz panen kanggo orang sadaya. Oke, lanai saya mampir tangerapa pun asli cewek sejamit amit mundur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetapnya nggak ada yang dari Ogi.